Hari ini masih kami mau seharian jajan-jajan serba yang jadul-jadul dan yang pedas-pedas di SD. Cik tebak ini di SD mana? Betul, edisi SD Jatayu. Yang pertama si kami ngedatangin dulu tukang pangsit chili oil. Ya udah emang beli 5 ribuan, ternyata satu jati seribuan aja, dipakein pedas yang lumayan banyak kata si mangnya juga. Pas dimakan teh, wah si lumayan, isiannya teh bener-bener kerasa pisan, terus isiannya teh bener-bener ada rasa daun jeruknya gitu, bener-bener unik banget ini mah. Pas di depan gerbang SD pisan ada si emang tukang ieu tah martabak Mang Ade nu bener-bener legend pisan yang geus mang meuli 5 ribuan tah, heueuh, dipakein sambalnya juga yang banyak gitu. Pas dimakan teh, what, si rasana teh bener-bener legend pisan, tiba heula teu robah gitu, rasana teh bener-bener ngeunah pisan, komo deui si sambal nawah bener-bener enak. Lamun ka Jatayu kudu wajib nyobaan ieu pokokna mah. Ke seberangnya sedikit aya si emang tukang cilok jando. Ya udah mang beli 5 ribuan, kok ka menggunung gitu si ciloknya juga. Berikut si emang merenya juga meni banyak ini 5 ribuan teh. Pas dimakan teh, wah, ternyata ada isian jandonya, bener-bener kesukaan si kami, bener-bener enak banget. Pokoknya mah lamun ka Jatayu wajib nyobaan oge teh cilok si emang ieu atuh ya. Sebelah si emang tukang cilok aya si emang tukang naon, pokokna mah ieu teh chicken atau naon, pokokna mah memang meuli 5 ribuan. Pas dimakan teh siga tibung gitu, tapi lumayan ngeunah geuning. Jejer lia singa teu wadek ha. Ieu teh mani ngeunah pisan. Urusan tenggorokannya mah tinggal disebor aja pakai es enteh. Ini mah tuh bener-bener otomatis menyebor tikoro si kami dengan baik. Lanjut part 2 atau jajan-jajanan di mana lagi ya?